Nah, Ustaz Arif membahas soal hukum poligami. Urang mah hirup teh asa suram anjir. Dengar ceng ka jelema-jelema zaman ayeuna. Oh, serilah tuh. Nya eta Eh tadi kan can bawa ada sebukna. Bro, kunaonnya itu Ustaz bangun ribu. Jadi anak muda teh harus berkreatif, jangan terkena virus-virus mukarar itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin anu aya di masjid. Ayeuna Ustaz rek ngabahas Aduh gawat 15. Gawat naon Ustaz? Ante unan barudak eueuh. Aduh gawat imah beres di ujung tanduk euy. Mal bener. Kudu ka WC heula imah. Bro, kunaonnya itu Ustaz bangun ribu? Ada Pak Ustaz mah emang ribu di baheulana kitu. Emang mereka apalnya? Geus heuh, tungguan teuing terus bisa kadengin ku si Ustaz. Maka ayeuna Ustaz Arif membahas soal hukum poligami. Dak, anu nyo ieu teh poligami naon? Nu sok main bola di pantai lin. Eta mah poli pantai usuk. Dak lainna poligami teh permainan nu sok meuli imahlin make dadu ning. Eta mah monopoli Alda nyaho urang kitu mah. Oh urang ge nyaho permainan itu nu make kalang pan, nu make kenteng ning dibabet-babetkeun. Tabeh eta teh urang teu luncatan ning. Naon atuh Alda eta mah sonda atau mah lain monopoli. Ih, si Alda mah nyahoan batur. Urang ge apal da padahal mah ngan urang ngetes mararaneh itu. Nah, saya barudak teh kalakah. Penting ngabahas monopoli, sonda, poli pantai coba. Apa tuh ari poligami teh naon ieu teh? Teu Ustaz. Poligami teh nya lawan maneh tah boga pamajikan leuwih ti hiji. Mah cepet Dia juga tanduk emang. Astagfirullahaladzim Pak Ustaz. Nah, Pak Ustaz macan boga pamajikan bisa yang poligami deui. Bobo mau Ustaz mah beres nikah di belakangnya. Astagfirullah Ustaz, belum kan nafsu poligami pamajikan gecan boga. Hor. Nah, itu jadi nuduh Pak Ustaz poligami kieu teh. Jika tuh barudak maneh teh. Deikeun ari ka Ustaz ngawang teh. Ngawang wae cenah. Jadi kuat yang bodoh itu. Besar. Ayo Pak Ustaz teh ka mana? Seueur lompatan kitu. Urang mah curiga bangun naik nyadu Pak Ustaz teh. Geus sebeuna ieu Ustaz teh beda ti batur. Bangun naik Ustaz bajakan sia. Piragus ya Ustaz bajakan, tapi heueuh oge sih. Curiga ijazahna menang nemah urang mah eta mah. Ih sarian kitunya aya Ustaz bajakan. Sarua jeung kasih divisi di wae. Baik dah, belum teh ada caranya kemararannya. Naon gitu? Dik. Lain Pak Ustaz teh keur ngodoh, urang ngadengekeun ceramah saha? Nya pan urang teh meureun minggu nanti ayeuna teh ngadengekeun ceramah Pak Ustaz. Di suatu nama urang ceramana sekalian ngetes vokal. Daripada mana anu ceramah meureun urang mah balik ah. Lamun urang ada aya sih gaya ceramah ge ngan ceramahna ya ceramah naon pur disesatkeun urang mah. Teu nya. Bos naon atuh euy? Dikembali ke Ustaz. Nah, itu. Kamari. Kaya kabar nih. Weh, waduh. Nya urang balik ka safar. Ayo. Woi. Tuan, tuh. Ada tuan. Imah modal teh asa di ujung gawir mah coba tumpuk ke tukang. Tuh pan heueuh nonton gawir. Paingan atuh rarasan teh tegenah ieu teh asa nanya di. Tunggu di bisa salah. Bener. Duh, mah tenang ya. Bisa lah. Pak Ustaz Depo. Buka paur kitu teh nyaduk di eta di jurang. Anjir mana teh nyahonya? Naon? Minggu kemari Pak Ustaz mah modo di Kutub Selatan. Wah, balik-balik jadi boneka salju sedeh. Astagfirullah eta Pak Ustaz pagawean pisan. Geus lah tong ngomongkeun Pak Ustaz, dosana bisa ngalir ka urang. Geus lah, entong. Nah, da mikir ngomongkeun Pak Ustaz mah dia Teu da dosana teh pasti ngalir ka urang teh teh. Assalamualaikum barudak.
Karena rawan di dari ieu teh. Ah, henteu Pak Ustad. Karena Pak Ustad modal. Mau karek ceramah lin. Ustad, ari di dieu ustadna saha? Kor lainna Pak Ustad. Saha deui atuh di dieu anu nyabat jadi ustad mah di dieu. Selain Pak Ustad mah? Kor naon teh Pak Ustad? Pak RT urang mah. Pak Ustad nah jadi RT. Mungna tadi teh ceramah lin. Pas mingguan tadi teh di masjid musola. Hor, ada marana teh marabok lin teh. Tiba lagi bapak mah jadi eta jabat RT. Pak jadi ustad ieu teh marane. Ah bisa. Bapak mah arek kita heula balik heula aya urusan dinas. Assalamualaikum. Salam. Nah, si Ustaz teh jadi kitu dikah? Dengar cai ka jelema-jelema zaman ayeuna. Geus sungkat wae eta mah. Pemimpin model kitu. Anjing eta, anu nyemung tandana akhir zaman eta teh. Cilaka eta mah. Balik we ayo. Ayo kemana yuk? Kan itu yuk. Ayo we. Hidup susah, memang susah. Mana-mana gak bawa uang. Deka, tur, kumaha eta teh? Apalagi Aing satik deui, coy. Menang stiker tah. si mau keren gitu wae ulur. Jadi anak muda teh harus berkreatif, jangan terkena virus-virus nukarar itu. Bisa bener mah. Kemudian sebagai pengangguran usaha karena naon? Ya, atuh pengangguran oke teu bisa menang terus tina nu kitu atuh meureunnan lur. Sugana tuh luar menang 5 juta. Karena naon eta teh? Barudak teh. Biasa wae ngongot ieu. Wah, burung modal. Hei, teu meunang. Haram. Henteu da urang mah tara ngalakon anu kitu, Bah. Tara urang ya. Nah, si ieu mah kana salat resep urang mah. Bah. Si mana, Bah? Si mana? Lagi di ge tempat-tempat biasa. Yang anu eueuh ya. Nah nu eueuh, Atuh. nengan cangcut eusian eueuh. Bedus. Deka. Geus kolot mah cicing bah di imah. Kahayang mah leuwih teh udah ngora, kahayang mah. Eta teh kayana, Bro. Oke, datang Bah urang arek Merdeka. konser di Lapang Merdeka. Nah, dengekeun arek konser manehna. Kayak Bang ngomong-ngomong ki urang lamun menang 20 juta, Bang, urang dibere 5 juta. Lamun tembus ya, Bah. Lamun tembus mah nya moal bere we batang-batang acan mah gitu. Kan pio. Atuh, Bah. Ulah dipigawe nu mah haram gitu. Haram. Urang teu gawe, Bah. Gawe naon atuh urang? Usaha nu sejen, ngarongsok cenah Abah. Ngarongsok duitan, Bah. Da, moal menang duit da. Ngarongsok lupulunganana plastik. Kan eta dijadikeun duit gitu lah ya. Heeh, tapi tuh ieu gunana Tapi Lain sesuai. aya di ditu teh naon di RT sabelah teh meuneuh ramai gitu, Bah. Bieu liwat mah mun kadinya. Wah biasa. Naon? Bang Emok cenah Bang Emok teh. Mau meminjamkan uang teh ya. Heeh. tapi Abang injem eta teh. Henteu. Ah, atuh lain injem. Jangan naon ya tak mau haram. Lain lu Barang ramai riba, gini. barang riba. Beban masyarakat teh, Bah. Keuangan ya teh, Bah. Ya kumaha deui atuh masyarakat teh meureun. Tapi eta barang riba ke riba. Riba deh. Sering rentenir. Ada kita taruh nyaminya. Sering rentenir eta asupna. Tapi urang ge 2 bulan deui Bah teh. Kadinya Soalnya teh alus sama retorna. gorengnya teh. Aya nyetor kumaha nyetor. Heuh nyata ieu, Bah. Mana teh ieu. Waalaikumsalam. Teman Tad. Saha teh ustad teh? Apaan? Ustad ini nyalin? Mana itu? RT urang mah RT nama. Bah pokok namanya masyarakat ininya mah rada kitu eta teh, Bah. Sangkeun. Untung aya ustad ka dieu. Heeh. Lamun orang minta pencerahan wae nama ti Ustad. Heeh. Bener. Urang teh itu lain ustad teh. RT. RT. Gitu. RT penting baheula oge RT ngejabatna. Lieur deh we. Liar. Dia bang emok lieur, ieu lieur. Kumaha deui? Tetangga sabelah ieu geus nyorocos wae teh. Pak Ustad kumaha pencerahan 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 dari Bang Emok cenah. Abah. Makin nyebut ustad, gue RT, urang teh RT. Lupa eta geus make samping kope ya. Urang mah bisa buat. Ustad dia teu salah pan urang. Saya make kemeja. Mau balpen RT mah. Aya balpenan lu. Lah, Ya, mana? Kira HP aya balpen. nyata urang mah urang baik. Naon atuh eta teh nya? Ustad yang jadi RT atau yang jadi Nyariin we. Kuat emang itu.
Eta barudak kunaraon eta teh. Nyebut ustad wae puguh RT urang teh. Geus tiba heula RT ngajabatna ge. Make kana ustad deui. Ini barudak di ditu oge nya. Hayo we nyebut ustad puguh RT oge. Kekeuh RT urang teh RT. Naon teh? Ustad teh? Nya abah oge nya geus nyebut ustad deui. Puguh RT bah RT. Pusing eung. Eta tadi ustad we jeung ustad nyebutna teh. Bingung mikiran analis eta teh, Ustad teh. Nya eta bah, tuhnya abah oge geus nyebut ustad deui. RT bah, inget RT urang teh bah. Geus kana ustad wae. Di tahun sabaraha jadi RT teh? 1945 bah jadi RT. Oh, lila modana. Nya eta. Apal tuh umur ieu baraha? Bah, Entah apa lah, apa kan didinya berenang. lahir teh ti 17 genep 10. Ayeuna Indonesia teh geus 70 genep tahun ayeuna teh. Merdeka teh. Oh, selila tuh. Ieu eta tuh. Tadi kan can bawa ada sebukna. Awet muda pan bah, itu teh. Adaran beurit apal tuh. Oh, jeung saos berenya. Euy, Susah ada power ya, luhur rata cagar ieu nya. Kumaha ieu? ustad itu. Para laur ya, tinggalkeun kurungna tinggalkeun. Barudak. Coba si abah ninggalkeun di urang di sorangan. Masieun di teh. Apa? Balik kana ka imah. Nah, apa sih teh? Langsung yang jadi modal kita itu. Mana coba tingkat modal deui. Nah, jadinya. Enggak samping. Bangun tai deh kah? Tai. Oke, kudu lalaju konser urangnya. Bah, kayak tiketnya kurang digratiskeun ya Abah. Aya bajuan. Segala rupa aya. Aya hangcutan wo. Ayo, Bro. Tai. Deket imah aja tai. Tai banget sia. Ada pepes. Tai naon? Pokona mah tai badag bau nong. Wah, pasti si Ustad atau ngisi kesamarangan. Tuh ya. Eta mah bau pisan mah semut sia deket kena irung. Teuing. Itu mah pokona mah tai. Bae dibawa. Eta sampurkeun ka si Ustad. Sakeun tai. Nana lagi Ustadna goblok. Heuh tangan atuh ayeuna. Penting obe. Urang tangan ayo. Ayo. Jagolor kalau Ayo urang bawa tangan. ka usum kayak SG. Wah tai. Urang mah hirup teh asa suram anjir. Ngalamar gawe ngan boga ijazah agama. Kumaha atuh deui teh hirup teh. Kumaha urang rek ngalamar ka Kabogo kudu ngiluan tes eta nanti CPNS heula. Leuheung maneh mah. Urang abah heula ngalamar gawe geus katarima di pabrik. Pek teh pabrikna bangkrut gara-gara narima urang gawe. Hur, nah bisa gitu dah. Jadi urang teh kieu. Ku bos teh pan teh gawe teh dititah sasapu. Tah, terus bos nanti ditah ka urang ditapang nyapukeun kantor. Sapukeun kabeh kurang teh eta teh rata kabeh euy nya sahiji-hijian. Atuh eta mah lain eta nyapukeun pabrik tapi ngaruntuhkeun eta mah. Paingan dipecat oge. Tepu itu Pak RT kang liwat tadi sesigana mah. Eta mah lain Pak RT, Ustad bajakan eta mah jadi RT. Heuh, Sigana teh. Assalamualaikum. Selamat sore. Waalaikumsalam Pak RT. Ini coba berak. Ari akang eta kunaon di teh make buat RT ka abdi nya eta. Abdi mah tah ayeuna teh sales. Coba mun bisa bade mesin motor eta anu hargana rada miring ti dealer. Biasa bisa ka abdi pilih bade ieu. Jadi simpelna coba tingali bisi bade. Tingali. Masa boga kepribadian ganda gitu. Ari teh bade jadi moal teh.
Cuman harganya miring, bari moal. Tuh kan tayo. Bukan orang bawa ke rumah sakit jiwa orang pasangkeun. Ayo orang sembah. Ayo mana mah gitu. Pak Ustad mah geus bener ieu mah kudu bawa ka rumah sakit jiwa. Wah, Ustad mah teu bener. Bawa balik. Bawa.